tanda-tanda kangge kurang anu tos aya cinta di ka Kanjeng Rasul teh mangaduhan ciri-ciri. Kumaha ciri-cirina? Saatos urang ngaoskeun sholawat teh eta jalmi saur Imam Ghazali sok mika cinta dulurna sorangan seperti mika cinta dirina sorangan. Nya urang teh ngaoskeun sholawat tambah we iman. Ayeuna timbul arak jungjunan dina diri urang teh. Mika cinta batur sami jeung mika cinta dirina sorangan. Batur lapar urang simpati. Batur teu bisa nyakolakeun budak urang simpati. Tah eta teh janten ibadahna teh ibadah sosialna teh jalan. Pan urang mah seuneu mah ritual we terus mangaosan we ritual ritual sosialna teh jalan. Nah janten aya ibadah sosialna gitu. Janten nalika urang mika cinta batur seperti mika cinta diri dina. Orang Islam teh dipika cinta ku urang sok sanaos beda organisasi. Pan sok aya paripaosnya ah ieu mah beda akidahna. Teu jadi masalah. Sanes akidahna beda furu'iyah, beda tata cara ibadahna. Akidahna mah sama ka Gusti Allah. Ibadah beda ibadahna hungkul. Ieu mah sok kunut, ieu mah tara kunut, ieu mah nganggo usoli, ieu mah teu nganggo usoli. Eta hungkul ieu mah sok tahlilan. Ulah ngalepatkeun eta teh. Da intina agama mah sanes di dinya. Eta mah tata carana. Ari tos janten intina agama mah nya akhlak urang anu robi. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Pastina kami diutus teh kanggo nyampurnakeun akhlak. Ningali batur teh jiga ningali di sorangan. Hiji waktos Kanjeng Rasul nyarioskeun ka sahabat. Sahabat, tahun ayeuna jalmi anu ditampi ibadah nah, ibadah hajina ku Gusti Allah ngan saurang. Coba dina ribuan jalmi nu angkat ka munggah haji, saur Kanjeng Rasul, jalmi nu ditampi ibadah haji teh mung saurang. Saha ya Rasulullah nu ditampi ku Allah ibadah hajina? Si emang anu orang anu. Sebaten dina cirina teh dipilari ku sahabat teh si emang eta teh. Penak. Mang tos angkat ka haji atau acan. Abis yang nyungkeun doana. Doa naon mah angkat ka haji? Ingat cirina cenah aya di emang ya teh. Naon cenah cirina? Nya kieu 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 saur Kanjeng Rasul sebatkeun nya teh. Da emang mah can indit ka haji. Ngan emang teh hayang indit ka haji, ngan teu prek. Emang teh nabung. Terus tos nabung kitu teh aya atos dukeun tiasa angkat ka haji. Ngan pas bade angkat tatangga teu damang. Nya artos dipasihkeun ka tatangga. Ah ngalamun we emang mah. Nah, nu akhirna kumaha? Emang teu tiasa angkat ka haji gara-gara nulungan tatangga nu teu damang teh ya. Kumaha cek sahabat, tah eta mang kalakuan mang model kitu teh eta nu ngakibatkeun naon ditampina ibadah haji padahal anjeunna tacan angkat haji. Urang bolak-balik ibadah umroh tatangga kalaparan diantepkeun umrohna can tangtu ditarima. Nah, jalmi teh ditampi ibadah teh upami jalan sosial teh. Jalan nikahnya ka tatanggana. Dugeun ke sahabat mah nya nyontohan ka jungjunan aya daging pamasihan. Ieu pasikeun cenah ka sahabat anu eta mah leuwih hayang bisi hayangan daging ditampi ku sahabat nu kahiji teh. Cek sahabat nu kahiji ieu cenah aya nu leuwih butuh ka urang ka sahabat nu kadua. Cek nu kadua aya nu leuwih butuh ka sahabat nu katilu muter tepi ka balik ka nu kahiji deui. Ieu cenah aya cirina balik deui ka dieu. Oh ternyata sahabat mah mentingkeun batur daripada dina sorangan. Nah eta perhatoskeun ku urang teh anu sanesna. Tetebiheun urang mah sapertos kitu mah nya. Eta akhlak-akhlak jungjungan teh sapertos kitu. Jadi waktu Kanjeng Rasul ngantunkeun teras Sayyidina Abu Bakar naros ka Siti Aisyah.